Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram bi Bakkah ilal masjidil aqsa bi Palestin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was shalah innallaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan man fariha bidukhuli ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang mulia yang sama-sama kita hormati dan Allah muliakan, segenap para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim, bil khusus guru-guru kita yang mulia, Al-Mukarram Bapak Al-Ustadz Fahrudin, Al-Mukarram Bapak Al-Ustadz Sumanta, Al-Mukarram Bapak Al-Ustadz Ahmad Wida, Al-Mukarram Al-Ustadz Abdul Majid, beserta Ketua DKM Al-Mukarram Bapak Kanda Hidayat, seluruh barisan dan jajaran panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad, yang diketuai oleh Al-Mukarram Bapak Sarudin, beserta seluruh jajaran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Doakan kurang sadayana, mudah-mudahan para panitia dan seluruh lapisan masyarakat asemuda dan para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini, mudah-mudahan langkah usaha dan perjuangannya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Akhinal kiram, pimpinan acara, qori kita yang mulia, yang dimuliakan Allah, yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, Al-Mukarram Al-Ustadz Nuril beserta jamaah, tak lupa aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat beserta Ibu, tegakantun ka Bapak-Bapak Haji, Ibu-Ibu Hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Didoakan kusim kuring nu hadir sadayana, khususna orang asem muda nu can arangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Hayang ibu naik haji, pindah ka hareup, mung aing naikkan haji mbah. Hayang-hayang ai daftar henteu, kos jelema muriang panas tiris berangkat ke puskesmas, diuk na bangku di puskesmas, ai daftar henteu kaloket dipanggil moal ku dokter, tong nyalahkeun dokter da urangna can daftar leres, upad can boga duitna ulah akan daftar ka yayasan KKBIH, sok daftar heula ka Gusti Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah,
Allah yang punya alam semesta, Allah yang menciptakan kita, Allah yang memberikan rizki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqamah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Sok harudang ti peuting tara, sok acarai ngalawudu apa ki hunggul. Ieu kanyahoan penyakitna hiji tah wer kiih teu ngisang-ngisang acan. Tapi sim kuring yakin orang dia mah gertol salat sunat tahajudna. Amin ya robbal. Yang sudah berangkat ibadah haji pun kita doakan mudah-mudahan menjadi haji mabrur dan makbul, ditampi amal ibadah hajina ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin Tangerang, Sarua, Balaraja nya, Asem Muda jeung Bogor sama kita tertunda yang sudah daftar 2 tahun ke belakang karena adanya pandemi COVID-19. COVID-19 nu ayeuna geus nepi kana COVID-22. Ayeuna aya varian baru deui Omikron. Memeh puasa aya Abikron. Beres lebaran Politron gitu tah. Mudah-mudahan ieu penyakit enggal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang saya hormati para pemuda-pemudi, santriyin wal santriyat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Tipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala kalayan ucapan alhamdulillah. Urang masih dipanjangkeun umur, sehat wal afiat, utamina ditetepkeun iman sareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan iman Islam urang sadayana lain ngan saukur di dunia, tapi hayang kacandak nepikeun ka urang uih ka akhirat kalayan ditungtungan ku maut husnul khotimah. Nyandak iman sareng Islam nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia, Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Tegakantun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nu janten ummatna sing kenging syafaatul uzma kin di yaumil kiamah. Amin. Ibu bapak hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Nabi kita adalah manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah, satu-satunya manusia yang bisa memberikan syafaatul uzmanya nanti di yaumil kiamah hanyalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sanajan abal bashar, bapana sakabeh jelema, nu pertama diciptakeun ku Allah, dina poe kiamat teu bisa mere syafaat. Nabi Musa sakitu seueur umatna teu bisa mere syafaat. Nabi Isa sami iwal ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang nanti akan memberikan syafaatul uzmanya, pertolongan yang agung untuk umatnya dari baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Walaupun Nabi manusia paling dicintai Allah, Nabi manusia paling dimuliakan Allah, dalam hidupnya tetap imannya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sejarah mengatakan satu acan Kangjeng Rasul lahir ke alam dunia baru usia 2 bulan dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Nabi yuswa 2 sasih 2 bulan dina kandungan, ayahandanya meninggal. Nabi lahir ke alam dunia sudah dalam keadaan yatim. Umur 6 tahun Rasulullah dicenak ziarah ku ibundana ke Abwa. Kurang lebih kalau nggak salah Abwa itu pertengahan antara Mekah dan Madinah. Yuswa 6 tahun Rasulullah. Akhirnya uih ziarah di Abwa, Siti Aminah ngantunkeun alam dunia. Rasulullah umur 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Lalu siapa yang mengurus Nabi? Nabi diurus ku akina, ku Sayyid Abdul Muthalib. Kakeknya Rasulullah adalah seorang tokoh Quraisy, tokoh bangsa saat itu. Ngurus Kangjeng Rasul sebagai cucunya tidak dibeda-bedakan dengan putra-putrinya. Kecintaannya kepada cucunya malah lebih daripada kepada putra-putrinya. Sehingga nepi ka ayeuna geuning kaprah galib di urang, sok aya bahasa leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak. Betul. Ma eta kadaharan dikeleran wae jeung saha jeung incu. Eta abah meuli cocoan meuli loba sagala enak jeung sabah jeung incu. Incu we da nyaah ka incu.
nepikeun ka karuhun urang mah baheula lamun arondangan kanu hajat sok marawas sapu tangan. Kanu hajat ngaleos ka dapur eueuh buru-buru amparkeun papais wajit ali bungkus wol asupkeun kana kutang. Balik ondangan cek salakina omisya balik ondangan kutang sia jadi ngagedean kitu. Dibukakeun horeng aya wajit jeung ali inget ka incu. Nepi ka budak disunatan keukeuh hayang dilahun ku aki da deukeut jeung akina ti leuletik. Bengkong datang isuk-isuk cek bengkong man rek ngalahuna itu cenah tu akina karak balik ti mushola. Maklum meureun aki-aki geus loba poho balik salat kokolor katinggalieun di mushola. Bake samping we wungkul. Pas bengkong ngalurkeun peso cek bengkong tutupan beungeut budak ki beusi nempueun peso bengkong budak lumpat manten sieuneun. Aing ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak nu diangkat kalau ke samping manehna budak ti handap katutup rapi kaluhur nu si abah nongtot bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestol nah diantelkeun saeutik meureun karasa ngrenyed ti izulah nu aing mah geus disunatan teu jadi ngalahun incuna. Cinta kepada Nabi sebagai cucunya 2 tahun ngurus Rasulullah, kakeknya pun sama meninggal dunia. Nabi usia 8 tahun sudah tidak punya ayah, tidak punya ibu, kakek pun meninggal dunia. Lalu siapa yang mengurus Nabi? Nabi diurus ku mamang ku Sayyid Abu Thalib di usia 8 tahun. Tapi Nabi tidak dimanja walaupun paman dan kakeknya adalah seorang tokoh saat itu. Nabi justru dididik menjadi pribadi yang mandiri. Nabi dididik menjadi seorang yang tangguh. Tapi kan Nabi mah diajar ngepar, cek urang Bogor mah ngangon doma. Gede saeutik diajar dagang, berniaga, mengambil dagangan dari seorang saudagar kaya di Mekah, perempuan seorang janda Siti Khadijah binti Khuwailid. Ngambil dagangan dibawa ke negeri Syam, setor ke Siti Khadijah, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, waktu terus berjalan. Akhirnya tanpa disadari oleh Siti Khadijah, harta kekayaan Siti Khadijah makin berlimpah berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Siti Khadijah penasaran, ieu Muhammad kos kumaha sih dagangna kok jarang rugi untung wae. Diintip ku anak buahna, ternyata Rasulullah adalah manusia paling sabar, Nabi manusia paling tawadhu, Nabi manusia paling murah senyum. Setiap menghadapi konsumen Nabi selalu senyum. Kemudian ketika ada orang marah pun kepada Rasulullah, Nabi tidak pernah membalas dengan marah lagi. Nabi selalu membalas dengan senyuman dan kebaikan. Subhanallah. Makanya Nabi sampaikan as-sabru awwalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah, dasarnya ilmu, kemudian barengi dengan sabar. Insya ya ngaji lamun teu sabar geus bubar ti tadi. Betul. Komo ibu-ibu mah wanci kieu sok ngagoler hareupeun TV nonton si Andin. Ibu si Andin geus ngajuru can. Lila abadnya. Teu can ngajuru keneh wae. Ya Allah, nepikeun ka subuh TV mah hurung kene nu nongton mah geus sare. Udang subuh-subuh salaki keur kerek. Kadengen da bedug di masjid. Sarua jeung bedug sarua tong seri tepuk tangan atuh kali-kali biar meriah. Ya terima kasih percis anak TK. Hanya kal aing emprak cek ibu-ibu. Pamajikan ngahudangkeun salaki, Pak itu bedug di masjid
salakina ngajawab bungkul ai mata peureum hudang teu bedug mah di masjid. Pamajikan koloyor ka kamar mandi ngala wudu keur wudu kadengen nu adzan Allahu akbar Allahu akbar genahan alhamdulillah ieu teh qori Ustad Nuril kapungkur MTQ tingkat kabupaten lulus sampai ke nasional aja nama alhamdulillah abdi macet di kabupaten tahun 81 di Bogor ngiring MTQ tingkat kanak-kanak tahun 91 100 peserta alhamdulillah abdi jadi juara kahiji alhamdulillah tahun sababna nu 99 teu datang hiji-hiji acan tak alhamdulillah jadi juara kahiji. Pemajikan ngagorowok pak semula itu sholatna tinggalan gerage wah isukan ge aya keneh orang kalau tipis iman begitu malas ibadah selalu cari alasan naudzubillah min pemajikan ka kamar rek sholat ngaliwatan salaki anger kerek keneh wae lila-lila mah keheul pamajikan buru-buru make mukena nyokot sajadah diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek niatna mun dikenceng usolli ala hadzal mayyiti lumpat salaki eta aing rek disalatin ku pamajikan cenah ieu ya Allah masa umat Nabi Muhammad seperti itu naudzubillah ibad kita belajar dari orang tua kita hari ini kita hidup di zaman ini terkenal dengan nama zaman modern betul apa yang tidak ada sekarang dari mulai kendaraan di atas tanah sampai pesawat terbang ada sekarang semua sudah canggih. Bayangkan orang tua kita dulu apalagi di masa di saat Indonesia dijajah Belanda 350 tahun Jepang 3 tahun setengah orang tua kita mau sholat dulu bawa bambu runcing ini alat senjata paling ampuh dari orang tua kita dulu. Belanda 350 tahun tidak bisa menguasai Indonesia. Jepang 3 tahun setengah beralih ke negarana tidak bisa menguasai Indonesia padahal senjata orang tua kita karuhun urang kan saukur bambu runcing. Dari mana datangnya kekuatan Allah? Hakikat binallah izin Allah tapi jalan syariatna tina istiqomah ibadah kolot urang jalan boro-boro di beton di aspal model ayeuna masih bararecek keneh kadang-kadang mapai-mapai jalan satapak listrik can caraang siga ayeuna masih make lampu cempor betul datang ke musola datang ke masjid dage can siga Nurul Iman can agreng model kieu tihang make awi luhur make hateup pigir make bilik handap lagi awi menang melahan cek urang Bogor mah palupuh sarua jeung di dia sarua tapi ketika datang waktu sholat bring kabeh berangkat bari marwah bambu runcing cek tekad hatena kumaha jenting aing kapangijeng Belanda di jalan jenting aing ditembak ku Jepang di jalan jenting maut di tengah jalan ting maut di masjid nu penting aing keur ibadah ka Allah teninggalkeun sholat maka berkah hidupnya alhamdulillah jeung apikna kolot urang baheula ngaranna sholat teu wanian make calana jero naon sababna cek si abah bisi kakeceretan ku najis maklum abah tadi kieu heula haju ngisang pentingnya ho eta keceretan tina cai urut ngisang teh buah mangecret deui kana calana sok sieun apik candai abah lempang ti imah ka dieu teh jauh mapai-mapai jalan becek bisi aya hayam manila kabeh ngararising di dinya najisna katincak ku abah nempel dina celana abah matak datang ka masjid porosot kokolor sampaikeun na kastop musola baheula masuk area kastopan gantungan baju di tukang make we samping wungkul ai musola leutik dieusian ku jelema loba mending ngareyeg imam takbir kabeh imam sujud kabeh beda sujud aya diuk diantara dua sujud palupuh awi menang melahan beda jeung keramik didiukan kolobaan teh ngareket muka makaring nu si abah geus laer meureun kokolor disampaikeun na kastop nyompor sikina hiji ka handap
Ai imam hudang Allahu Akbar, abah telat hudangna palupuh rapat manten aing kajebet. Balik sholat meniremai cai mata, datang ka imah cek sima abah sia balik sholat kunaon jadi ceurik aing kajebet. Cek sima atuh cenah abah isukan mah pere heula we sholatna. Kumaha cek si abah? Salah sia nitah pere sholat ka aing masing modar di musholah lillahi taala. Kenapa sampai ada bahasa seperti itu? Di hatinya ada ruhul ibadah, sehingga istiqomah tina ibadah timbul ruhul jihad, siap membela NKRI, siap membela agama Allah walaupun nyawa taruhannya tina istiqomah ibadah. Insya makanya cek Imam Ghazali, yang susah itu mengistiqomahkan kebaikan. La khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Malam Jumaah biasa yasinan nepi ka beres, ibu di imah salaki di masjid, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Sampai selesai baca surah Yasin, beres sedekah aya keneh waktu der sholawat nariyah dibaca di masjid, bapak-bapak marhaba. Beres sholat isya karak balik ke imah, disebut nage malam Jumaah, malam sunnah. Baca Yasin malam Jumaah, tabarok maca Al-Kahfi gede pahalana. Bahkan jalma nu iman ka Allah maut malam Jumaah jeung poe Jumaah yanju min adzabil qabri, bakal disalamatkeun tina adab kubur. Amin ya robbal. Komo nu boga pamajikan, nu boga salaki, aya kautamaan, aya fadilah jima malam Jumaah, ganjarana sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Makana ibu lamun salaki balik sholat isya malam Jumaah, ibu geus beres sholat isya di imah buru-buru dangdanan sing rapi, teuing hareupeun anak ge tawaran salaki, Pak rek maehan Yahudi moal gitu. Cek salakina hayu mah siap, setar jam 9 jungkal 70 Yahudi pararae. Meme subuh salaki kokoreh deui mah nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikanna mikir bapak syaur tadi can dikubur kabeh cenah. 70 atau Yahudi da. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Maka ketika usia Rasulullah 25 tahun, Siti Khadijah berumur 40 tahun. Karena semakin hari timbul rasa cinta dan sayang kepada Rasulullah, akhirnya Siti Khadijah ngalamar ke Kangjeng Nabi. Lain Rasulullah anu ngalamar Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah anu ngalamar Rasulullah. Karena banyak sebelum Nabi dilamar Siti Khadijah, orang-orang kaya di Mekah ngalamar ke Siti Khadijah tadi diterima. Makanya setelah Siti Khadijah melamar Rasulullah, terjadi polemik besar di Mekah. Banyak orang-orang yang merasa tersaingi, akhirnya mereka ngomong macam-macam di luar Rasulullah, di belakang Nabi ngejelek-jelekin Rasulullah. Ternyangka cenah Muhammad setawadu itu. Orang katanya baik hati, ternyata hatinya materialistis, cinta dengan dunia, menikah dengan Khadijah karena ingin menguasai harta Khadijah. Difitnah Rasulullah. Walaupun sebanyak dan seramai itu orang membicarakan Nabi, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi sabar, tawakal ala Allah, tidak lawan sarwana. Bahkan satu saat ketika Nabi berangkat ke masjid, di jalan ada orang-orang yang benci dengan Rasulullah. Mereka sudah siap untuk menyambut Nabi, tapi bukan dengan sambutan yang mulia. Di tangan mereka sudah disiapkan kotoran unta, di mulutnya sudah ada ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Nabi. Nabi lewat dipanggil, "Wahai Muhammad." Pas Nabi nyek, nempel ludah orang kafir di pipi Rasulullah. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi justru sambil tersenyum ucapkan, "Alhamdulillah."
Diciduhan wajahna Rasulullah mengucapkan alhamdulillah. Coba orang rek berangkat ngaji geus garelis geus kararasep datang ke jalan beungeut diciduhan tatangga, kira-kira rek ucapkan alhamdulillah apa harap jadah? Cek ibu-ibu selop aing mah teu kana huntuna. Cek budak ora gelut sakalian jeung aing. Rasulullah ajarkan sabar. Ya Allah ya Karim, insyaallah urang di masalah labar amin. Ya Robbal. Iya bukti nangis peting kiki betah kena ngaji ciri orang dia sabar mudah-mudahan sing istiqomah sampai akhir hayatnya. Nanti sabar mati tadi katingali diuk lagi tenang kan usad isad gusar geser keteneangan sendal pura-pura kacai korolos balik panghelana ke datang ke imah pantau imah can dibuka tiung lalu pasan tihela haredang alung-alungkeun blower karena kastop. Tanya beres bukaan tiung ayah RT namu assalamualaikum ngintip na jandela ih ayah Pak RT rek nyamperkeun RT nyabak sirah meureun teu make tiung era nyokot tiung tina kastop meuni pede bari lempang teu dicileuk heula teu nyaho tiung lesang murag duka cokot sempak salakina pengplekeun nasira ibu kagan panto RT bari tunggul seserian eta RT naon si Pak RT datang-datang seserian bae tingali kana kaca pas jiluk innalillahi menciptaan tuh keluar deh. Hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka terjadilah rumah tangga Nabi dengan Siti Khadijah. Keharmonisan Rasulullah mengajarkan mendidik istrinya dengan baik sesuai dengan petunjuk Allah. Siti Khadijah patuh dan taat kepada perintah Nabi. Makanya dicirian Pak ku Rasulullah. Ciri awewe solehah teh satu hadis yang diriwayatkan Siti Aisyah radhiyallahu anha hiji ciri awewe anu solehah dawamul haya min zaujiha istri yang bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami sampai kapan? Sampai akhir hayatnya. Kapan di urang mah rata-rata sopan ka salaki teh keur ajar panganten nyebut lagi meuni papah ka salaki salaki ka pamajikan mamah. Padahal ai papah teh lempang mamah teh dahar jadi papah mamah teh lempang bari dahar lamun papih jadi mamih lamun apih jadi amih lamun emih jadi bihun bari kayak galibna di urang mah kitu kaprahna brosot teh anak hiji mulai kurang sopan ka salaki nyebut lagi bapak sia salaki ka pamajikan jadi we emas sia komo lebah malam minggu salaki balik usaha teu bawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan cek pamajikan rek ka mana roromeheun cek salakina kacai buhangser. Awas hati-hati ini bibit penyakit. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan masalah besar. Ku gara-gara siling lelewak ku bahasa kitu wungkul bisa hancur rumah tangga. Salaki marah disebut roromeheun, pemajikan marah disebut buhangser. Akhirna ribut di imah, piring halaliber, gelas parareupes, lamali sing calungkel, pato jeblak ngejeblak engsel luncat ka mana bawa. Naudzubillah imit. Makanya ajaran Islam ini sangat indah. Diatur bahasa ku Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya ibu lamun bahasa ngeunah kadengen ku salaki, salaki bakal leuwih cinta ka ibu, leuwih nyaah ka ibu. Amin. Salaki bagus bahasa tata krama karo jantan istri, istri pun akan lebih mencintai dan menyayangi suami. Betul bu? Namina rumah tangga papan ayah nu salakina sabar pamajikan cerewet ayah nu pamajikan sabar salaki gede adat ayah komplit guningnya di asam muda mah ayah KB. Insyaallah sarolehah di dia mah amin ya robbal. Jamaah yang dimuliakan Allah, bahkan dawuh Kangjeng Nabi wala tuqabbih ulah sok siling hina, karena tidak ada manusia yang mau dihina, tidak ada. Manusia lahir ke dalam dunia bukan untuk dihina. Allah saja dalam Al-Quran sudah memuliakan anak cucunya Nabi Adam. Walaqad karramna bani Adam, geus dimuliakan anak cucu Nabi Adam ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Hanya kemuliaan ini akan dilihat dari mana? Sisi takwanya manusia. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya manusia yang paling mulia di sisi Allah akan dilihat daripada kualitas takwanya. Tahu Kangjeng Nabi at-taqwa hahuna, takwa teh dia ieu hate.
Matak tingkatkan kualitas takwa orang ke Allah, insya Allah. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, cek si abah ngomong kasih emak ti peuting memesare, mak urang teh cenah rumah tangga geus 80 tahun. Ai bahasa ti babah heula kieu we geus asa bararosen. Isukan mah abah rek ngarobah bahasa yang rada serem seeutik. Cek si emak abah rek make bahasa Inggris. Cek si abah aing mah pan teu kuliah, cenah teu bisa aing bahasa Inggris mah. Lamun Inggrisan aing bisa. Baheula diajar ku babaturan keur ngepar. Coba mah yang ngadenge diken aidom hartosna bah naon eta di kandang edoma. Di saw aigen di sawah aya genyer. Di sir aiku tina sabay dina sirah aya kutu tina sanbay. Eta mau dihijikeun kos bahasa Inggris diken aidom and di saw aigen and di sir aiku tina sabay asongkeun ka budak sakola gideug kabeh daunna kamusna. Aing geus abah yang ngomong make bahasa naon atuh ai horeng resep kana golek. Memesare teh ti peuting geus radio teh geus deukeut ceuli we ngadegekeun dalang keur ngagolek keur ngadalang ya. Tidinya bareng ngadenge sora Arjuna genah kabayang ku si abah mah isukan hayang nurutan sora Arjuna ngan wayahna cenah kudu kompak. Lamun abah ngomong make bahasa Arjuna temalan ku mah make bahasa Srikandi. Cek si mah pan mama can pernah ngadenge golek heuh ngarang we dah kumaha we carana. Penting supaya sesuai. Akhirnya sesalaman ti penting dengan perjanjian. Cek si abah lamun hiji waktu abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan cicing we mak. Reup tibra sare isuk-isuk si mah beres mandi keur nyisiran keur dangdan yang hareupan kaca. Si abah keur kukurlingan we di dapur hayang ngopi meureup berangkat ka sawah. Gorowok teh si abah ngomong di dapur langsung dipraktekeun make bahasa Arjuna. Nene Aki reka sawah pangnyeduhkeun kopi heula. Si mah bari nyisiran ngahuleung aing kumaha nemalana ieu. Da teu apal kana sora Srikandi akhirna mangarang we sabisa-bisa cek si mah mangga aki nyeduh wae sorangan. Aya Arjuna tanya nyeduh kopi sorangan. Atuh karalang kuriling neangan kopi eueuh gula teu kapanggih. Korowok deui si abah di dapur. Nene geuning kopina ge eueuh. Nene temalan deui ku si mah bari dangdanan. Mangga aki ngerok wae bujur seeng. Beda sarwah hideuna bareunceun kopi. Beres ngopi berangkat ke sawah, balik di sawah beres sholat maghrib si abah enu ngondang sedekah pamitan kasih emak. Nene doakeun ya kerek sedekah cek si emak mudah-mudahan menang berkat. Didoakeun teh lain berkah salamat titah menang berkat. Bener nyata balik sedekah abah menang berkat loba. Lengan belah kanan nyekel bongsang, belah kiri nyekel besek, na beheung digantung-gantungkeun. Ai balik memang nepi ka imah di tengah jalan si abah dipegat anjing. Cilaka ieu. Lumpat aing mah teu notok ieu. Teu lumpat berkat mah teu beak ku anjing. Dan si abah ingat asana aing boga jampe baheula. Eupan kolot baheula mah bahasana jampe. Leres teu? Betul tidak? Bahasana jampe. Saya waktu kecil kata emak saya ngomong begini, udah belajar tuh jampe wudu, jampe sholat, jampe bahasana. Padahal isi nama doa. Cek sia bahasana aing boga jampe ieu. Ngan teu apal ieu jampe keur kana naon. Dipapatkeun ku si abah dibaca dengan tujuan rek ngusir anjing. Cah-cah gedongna kayu Muhammad pecat kencing dening rasa rasa boga rasa-rasa diratu muruna. Ya isun pangeran nira, ya isun panutan nira, ya isun jelagi sorangan hurip sirana ning isun. Ai horeng nu dibaca pelet. Atuh anjing lain mabur kelakah bagi ngudag ka si abah. Keur mah ningali berkat ka pelet ku pelet si abah.
eta hawarewas diudag anjing datang ka imah gegedor kana panto poho teu make bahasa Arjuna berkat geus teu nyesa plastik acan seep dironjang ku anjing ngaudangkeun si emak teu make bahasa Arjuna. Nah, geus perjanjian cek si abah lamun hiji waktu abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan ini buka panto lagi diudag anjing. Atuh si emak mangga hep-hepe ngagoler teh hudang-hudang. Abang geus muter ka tukang ngagedor panto tukang teu dibuka ngagedor jendela teu dibuka geus sawa capek karak ngeuh astagfirullahaladzim paingan aing teu dibukakeun panto atuh teu make bahasa Arjuna ieu langsung dirobah ku si abang nini buka panto ya diudag anjing arak si mang ngeletrek ngugan panto mana aki berkatna cek siapa beak siapa anjing dalilah teuing berbukakan pantona. Ajaran Islam ini sangat indah sehingga Sunan Kalijaga mengatakan ler iler tandure wasumiler tak ijo royo-royo da sungguh pengantin anyar wahai masyarakat tanah Jawa tandur pelak paretos jadi warnana hejo kalau dalam kehidupan seperti pengantin baru artinya apa kata Sunan Kalijaga Islam sudah masuk ke tanah Jawa ayo ajaran Islam itu indah bagaikan padi yang baru tumbuh lihat padi yang baru tumbuh hijaunya padi yang baru tumbuh indah dipandang mata sejuk ke hati betul. Dan sungguh pengantin anyar bagaikan pengantin baru. Lihat pengantin baru jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli kedondong paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak gendong. Teu ngomong ke heula, kabruk langsung dibawa ke kamar. So hayang nyawa geus loba anak loba ijo aya balik bajing ngomong ka salaki Pak ganong atuh digandong moal ku salaki. Digandong ngan dibebeutkeun harita keneh. Kolot teu balaga. Jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan diciwit ku salaki nepi ka genteng rek getihan tengah bakal kaca cadelan eta pemajikan ubit agi ciwit deui mun ubit agi saking indahnya pengantin baru saking indahnya ajaran Islam sampai diibaratkan seperti pengantin baru datang malam pertama diuk nasopa duaan salaki jeung pamajikan salakina tukang ngarokok udud wae seep rokokna ka warung heula salaki meuli rokok pamajikan diuk we di kamar nungguan salaki dalilah berenteukeun datang-datang akhirna mah pas salaki datang pamajikan bari cacadelan ana aeti heuh ka mana wae sih meni ana aeti salakina ngahulang nih pamajikan aing jadi cacadelan nurutan salakina etel okok mesa rokok meni etel okok salaki hareudang berenang meningesan balik di warung da jauh kancing baju dibukaan lalesotan pamajikan ngagorowok encing encot nah neng encing encot goreng kancing lesot salakina aing nurutan sakalian neng na acuna amak naon kang na acuna amak rek na kasur rek na samak indah ajaran Islam alhamdulillah makanya mengedepankan ukhuwah persaudaraan di mana di hari ini persaudaraan Islam banyak terkoyak sekarang banyak orang-orang yang benci dengan Islam sengaja untuk memecahkan Islam dengan berbagai macam cara ngarah nilai silaturahminya tidak ada akhirnya yang ada permusuhan dan kejelekan naudzubillahi min makanya di kitab Nurul Absar diterangkan ketika Nabi sedang sakit datang malaikat Jibril alaihissalam Nabi tanya wahai Jibril seandainya aku nanti sudah meninggal dunia apakah engkau akan turun kembali ke alam dunia kata malaikat Jibril iya ya Rasulullah masih banyak mutiara yang harus saya ambil dari alam dunia diantaranya arfa'ul mahabbata min qulubil khalqi akan diangkat rasa cinta dan kasih sayang sesama makhluk yang tadinya nilai silaturahminya ukhuwahnya kuat akhirnya mulai sedikit-sedikit pecah dulur jeung dulur geus teu akur tatangga jeung tatangga istri pasea anak jeung kolot siling boikot akhirnya yang ada permusuhan dan permusuhan naudzubillahi min
Kita kan senang lihat kompak seperti ini. Alhamdulillah, guru-guru kita kompak semua, aparatur pemerintahnya semua kompak. Akhirnya semua saling mendukung, terlaksana acara seperti ini. Berkah dari Allah. Kata Nabi, mana kosong malun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan, harta yang kita infakkan di jalan Allah. Makin banyak harta kita infakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya iblis paling tidak suka melihat orang yang akur. Iblis benci lihat orang yang senang sodakoh, dihasut hatinya. Akhirnya timbul penyakit al-bakhil. Mereka jahe patat kuningan butut kasiran mereka hese cap jahe. Koropak liwat harapan pura-pura nunutan. Liwat koropak cenghar deui bentak deui. Sok aya nu kitu aya di Amerika. Ya Allah ya Karim subhanallah. Ibu bapak jemaah yang dimuliakan Allah, ini tangan tidak ada matanya, tapi giliran mau sedekah tahun ada keropak di hareupeun, na kantong aya duit 3 rupa, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Pas modok kana kantong didampal heurah 10.000 gede teuing ah. Tah ieu 5.000 lepek ya, tah ieu pang lepekna 1.000. Teu ditingali heula cokot asupkeun kana keropak. Keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Teu batur geus bubar ka masing-masing imah nu hiji diuk we hareupeun patok mushola. Cek DKM kunaon mang teu balik maka cicing wae salah ngasupkeun duit rek ditukeran deui. Astagfirullahaladzim. Makanya orang India sok nyinggungan ke orang Indonesia. Merege hese rek mere lamun rek mere kedemeng kene sungkrukeun wae tah eta judulna ge bebeakan. Nauzubillah min. Padahal sekecil apapun yang kita infakkan di jalan Allah, kalau ikhlas besar pahalanya. Amin. Biar sebesar gunung, tapi kalau tidak ikhlas tidak ada apa-apanya. Ibadah kita harus ikhlas, insya Allah. Ini kadang-kadang ada orang pura-pura ikhlas. Punten cenah ketua DKM dia rek ngabangun masjid sabaraha udunanana. Cek DKM cenah 100.000 per kakak 1 minggu, jadi sebulan 400.000. Saya lagi ada rezekinya nih, alhamdulillah. Saya mas juta tuh seminggu. Nih 4 juta buat sebulan dah, sekalian tuh lempengin 5 juta. Alhamdulillah. Cek eta nu masihan duit Pak DKM wayahnanya abdi nitip. Kelamun poe Jumaah diumumkan di masjid, ini uang yang 5 juta jangan dibilangin dari saya, apalagi disebut nama saya, jangan. Saya ingin ikhlas, ingin karena Allah, tidak mau ria, tidak mau ketahuan sama orang lain. Bagus nggak kalau begitu? Subhan cek DKM ke abdi kumaha ngomongna, bejakeun we cenah ti hamba Allah anu imah deket masjid, cetna warna beureum, imahna 3 tingkat, aya mobil Avanza. Ngomong dah hayang ikhlas, tapi cirina meni kabeh disebutan hiji-hiji atuh CFD wae pahala. Nauzubillah min. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Maka akhlak Siti Khadijah yang sangat mulia dilihat oleh umat, diikuti oleh umat. Siapa yang mengikuti Siti Khadijah, siapa yang mengikuti perintah Rasulullah, insyaallah hidupnya akan bahagia dunia akhirat. Ibu, dawamul hayam bin zaujiha, mengistiqomahkan sifat maulid depan suami. Bahasanya bagus, tata kramanya juga ada. Liwat hareupeun salaki meni bari dongko punten ngeuring ngalangkung. Salakina meni sopan pamajikan aing. Ayo nama salaki nyang hunyar nalawang panto beda ngahalangan ibu rek liwat boro-boro punten gajleng di lengkahan. Kadang-kadang Kang di Korehan pakai suku cokor tak cokor. Aya do gitu aya. Sebelah ngacung. Rek nyeguhan dahar ka salaki mawa kobokan baheula mun siga suster ngesot. Ayo nama geus siap rek dahar salaki nanyakeun kobokan mah kobokanana mana ieu nyokotna ember. Ieu cenah lapna eueuh tisuna eueuh peperekeun ada kana bitis. Ini berarti belum istiqomah. Kemudian yang ketiga kata Nabi, hati-hati wala tahjur illa fil mabit. Orang gara-gara tidak sabar tidak mengikuti perintah Rasulullah, urusan keluarganya hancur,
urusan thalabul ilminya hancur, urusan berkeluarganya hancur, urusan usahanya hancur. Kenapa? Tidak mengikuti perintah Nabi. Ini hal kecil tapi bahaya. Kata Nabi, ulah sok pundungan, ulah sok buru-buru hijrah, ulah buru-buru keluar ti imah, ulah sok pundungan cek urang Bogor mah. Aya nu sok pundungan di aya. Pasinggung saeutik ku salaki bubuntal. Tengah peuting geus silamari kaluarkeun kabeh. Balik hayang buru-buru nepi ka mahkolot, datang ka imah kolot teh nyaho kolot di imah keur loba masalah. Cek bapana aya naon yang make balik tengah peuting make bubuntal sagala. Uring disebut ku hangseur Pak. Ulah karasut ku hangseur kudu balik kudu pundung. Pan bapak mah teh nyaho rumah tangga anak teh kos kumaha Pak. Salah teh geus tara gawe teu bogeun duit. Utang ka rumah geus rambay. Era ku tetangga kabeh diumbar hareupeun kolot. Teu nyaho kolot ge keur loba Mas. Macet kolot akhirna pan sia hayang kadinya wae. Aing mah tiba lagi teu satuju hiji teh kompor huruf. Datang dulur tetangga jalamperkeun aya naon ieu ece rame amat ieu tengah penting cerita biasa salah kita gebeg pelok kabeh disebutkeun diumbar dibeja-bejakeun hareupeun batur. Akhirna kumaha cek batur cek dulur lah atuh ece bodoh-bodoh ting ece mah ngora kene ieu sepak nu kitu mah isuke menang deui. Makin panas datang lanceukna datang adina milu ke Jakarta hayang tinggalin sudah hancur rumah tangga. Kenapa? Jangan salahkan siapapun, kitanya tidak mengikuti perintah Rasulullah. Tapi Aisyah imah kene mah sanajan salaki gede adat, salaki balik gawe, pator ditemrang, ibu dicarekan ti isuk nepi ka sore, ceuk ibu aing mah geus ngandeg-deg awak ieu. Meuni saparnas ceudi carekan ti isuk nepi ka sore. Rek keluar ti imah ke batur nyarahun aya masalah jeung salaki, ceuk ibu rek pindah we ka kamar tengah, biasa di kamar hareup jeung salaki, ibu rek elehan pindah ka kamar tengah. Gogoleran di kamar tengah salaki meureun beuki sore tadila kadengan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Berangkat ke masjid sholat. Ternyata langkah menuju masjid, langkah dipakai ibadah yang tadinya emosionalnya tinggi langsung mulai turun. Datang ke masjid wudu, setan iblis anu aya di liang celina, anu aya di matana, anu aya di bahamna, anu aya di mulutna kabur kabeh. Dabas syaiton kabeulem ku panasna asma Allah anu aya di cai wudu. Angkat gendeng mulai takbiratul ihram Allahu Akbar. Ruku i'tidal sujud sudah yang tadinya emosi yang tadinya mulai naik akhirna standar deui normal deui. Beres salat maghrib cek bapak-bapak ke deui balik ke palang geus isya we kagok. Beres salat isya balik datang ka imah karak eling karak ngeuh da panto ditemrag eng sengalucat ka mana bae. Ningali pantong ngagoler nu ngomekeun salaki mikir ye mun aya anjing asup aing kumaha ieu. Akhirna neangan engselna ngake senter neangan paluna neangan pakuna ti beuting ngomekeun pantos sorangan ketrek pamajikan ti kajiwahan bari jeung serikeun kacian deh lo. Meh nu ngagulingkeun meh nu ngomekeun akhirna mah kenapa? Rugi sendiri akibat mengedepankan emosional. Tapi kalau mengedepankan sabar insya Allah berkah yang ada. Ibu sabar pindah ke kamar tengah ngelehan cicing we salaki geus reda deui emosi da capek geus ngomekeun panto di kamar sosorangan beuki penting beuki tiris beuki penting beuki tiris salaki di kamar hareup kokoronangan ka ruang tengah. Di ruang tengah tiris kene wae akhirna mah maksakeun ngorondang asup ka kamar tengah. Pemajikan naluhur sopa bari nyang harapan liang cak-cak bari molotot dasar remah henteu salakina di kolong bari nyang harapan liang bari trek hanyat era can mentah hampura ka pamajikan ai kabutuh gede dawakna katirisan bali hulang-hulang di kolong aing kumaha hayang hanyat ka luhur bisaan akal nama pura-pura kuliah hayang
Esugan teh moal ditemalan ku pemajikan ti luhur hanya tuh akur deui baik itu mah alhamdulillah. Kita dalam sholat saja ada sabar. Mulai kita takbiratul ihram baca Fatihahnya kudu sehat sesuai dengan kaidah ilmu tajwidnya, pelan bacanya bagi rasa. Huruf per hurufna tasdid dari Fatihah itu harus dijaga. Jangan sampai ada yang tertinggal. Jangankan tertinggal satu huruf, jangankan salah satu huruf, tertinggal satu tasdid saja itu bisa menyebabkan kesalahan yang fatal sehingga rusak rukun salatna, sah salatna. Naudzubillah min. Pelan baca Fatihah. Makanya di Mekah mah geningannya ulah salat biasa, salat sunnah tarawih wae di Mekah mah anca pelan. Di urang mah tarawih jam 9 geus barali ka imam. Betul. Di Mekah di Masjidil Haram, di Madinah di Masjid Nabawi salat tarawihnya jam 9 baru mulai. Kenapa? Karena jam 9 baru selesai salat Isya. Imam Nage Syekh Abdurrahman As-Sudes. Sama dengan di kita Pak, 20 rakaat 10 kali uluk salam. Hanya di sana tarawihnya sampai jam 1. 4 sampai 5 jam satu malam. Kenapa? Imam di sana satu malam harus mengkhotamkan 1 juz Al-Quran. Coba hayangnya di masjid urang ya Ramadan ayeuna kali-kali taraweh nepi ka jam 1. Imam beres imaman jelek tukang makmum tinggal karpet we. Tong nyalahkeun imam urangna makmum macan sabar betul. Ulah taraweh 4 jam karak imam kolot saeutik we ka hareup sing jarembe di tukang. Kaya lila ciri teh sabar. Coba di ditunya mudah-mudahan ya bulan puasa bulan Ramadan ayeuna sing area nasibna berangkat umroh. Amin. Dengerin nanti ikut sholat tarawih di sana. Syekh Abdurrahman As-Sudes imam. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita taraweh di itu mah kos kitu maca Fatihah pelan tartil pas sehat bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. Sampai selesai baca surah langsung imam ruku mengucapkan takbir mau ruku. Allahu akbar. Di tukang Bilal ngegorowok Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Rukuna aya tasbih ruku. Cek ulama ahli fikih minimal ukuran annal kamalna paling rendah kesempurnaan 3 kali kita baca tasbih. Jadi kelihatan tumanina. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Tadi tukang bilang ngagorowok Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Hayang menang 2 rakaat kelila
makaning 20 rakaat 10 kali uluk salam. Subhanallah. Makanya jam 1 karena selesai. Bahkan imam di malam 30 selesai mengkhatamkan Al-Quran, ruku, i'tidal, baca doa khotmil Qurannya setengah jam. Jam setengah 2 karak beres taraweh, jam 2 balik ke hotel, setengah 3 sare, setengah 4 geus harudang deui rek berjamaah salat subuh. Tidurnya 1 malam hanya 1 jam. Makanya wajarnya adzan di Masjidil Haram di Masjid Nabawi mah lamun adzan subuh as-sholahna ngampleng panjang naungna pendek. As-salatu khairum minan naum. Seetik naumna dasarna sakedeung. Pan di urang mati balik asalna pendek naumna panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya genep meter. Ada di urang malila sarena tibatan salat nah betul. Ieu mah sakalina di imaman kudu ngora tetanggung Fatihah ge disanapaskeun. 20 rakaat tambah witir 3 20 menit beres. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuning amina sarua jeung di Bogor. Mending amin mah ieu mah ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak ora emprak di tukang tah cocok aing ekspres. Budak ora cocok aki-aki ribu di tukang dak sujud deui sujud deui. Aing can menang sarokat rokaat. Ini muter-muter katincakmu kenana di tukang. Aki-aki geus baseuh bajuna ku kesang budak-budak imam menang 10 rakaat teu kuat mun pingsan cungkel. Gotong ke budak ora asupkeun kana kulung bedung. Bar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulung bedung poe kamu. Areum lampu apa ieu? Baturna kulung bedung. Kenapa? Karena tidak sabar. Naudzubillahi min. Makanya Nabi sebelum diisrokan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah Nabi dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya, salah satu yang diisikan ke dalam hati Nabi adalah sabar. Padahal Nabi adalah manusia yang paling sabar. Rumah tangga lamun teu sabar acak-acakan, betul. Sebelum corona datang, sebelum COVID-19 datang, suami suka ngasih per hari ke ibu 200.000. Kadang-kadang usung covid ngan saukur mere 20.000. Ibu kalau yang sabar pasti akan selalu berterima kasih. Nganuhunkeun ka salaki. Cek salaki mah ngan sakieu bebeunangan bapak ieu kumaha tuh keur corona. Cek pamajikan Pak sakieu ge bebeunangan keneh alhamdulillah. Tatangga urang mah kombong geus 2 tahun teu gawe. Mesti boga penghasilan. Urang mah bebeunangan keneh alhamdulillah. Didoakeun ku umi, didoakeun ku mamah, disukan mah sing leuwih gede rezekina. Alhamdulillah. Atoheun moal salaki digitu. Atoheun. Ieu mah kumaha atuh dibere 20.000 asupan pindah kana sumur. Diisuk manyun nepi ka sore. Allahu akbar. Salaki menta cai ge mah, caina mana ieu? Nyokotna emer. Padahal ibu punten nyuguhan cai ka salaki sagelas ulah loba-loba. Ibu menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat gede teh pahala. Sok hitung disaprak rumah tangga nepi ka ayeuna geus sabaraha dreum cai disuguhkeun ka salaki. Berarti ganjaran ibu geus numpuk di surga. Amin. Cek si emak di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Eta mah nyungkun rek di banjur meureun salaki. Besar pahala. Ibu cium pipi suami menang ganjaran sarua jeung sedekah kuda 140 kuda. Punten hoyong naros di dia anu peugeun kuda. Kuda paling murah 15 juta ibu. Ibu bisa sedekah kuda 140 juta. Nyium pipi salaki sabelah. Dua belah 280 juta. Kalikeun 15 juta sabaraha miliar. Karena salaki balik di mana-mana teh tong sok cari cing wae. Nangtung hareup lawang panto. Jemput salaki.
dadahan ti jauh kene Pak kuda Pak kuda salah kena hayangan pipi aing ya salah satunya sabar mendidik anak kalau sabar insya Allah akan ada hasil ada anak yang akan menjadi anak yang soleh dan solehah amin bahasa kolot masih ingat saya dulu kata orang tua mendidik anak nanti di akhir zaman itu akan seperti pegang ayam kumaha hayam kumaha kotok cekel huluna mundur cekel buntutna maju hayam artinya apa karakter anak-anak sekarang beda dengan waktu kita kecil dulu urang mah baheula ulah dicarekan ku kolot ningali kolot molotot ngangkatkeun leungeun mukul ngangkatkeun curug ngesieun ku kolot betul inget teh keur leutik arek berangkat ka madrasah peuting tah sare ku kolot hageura sare bah isra subuh pas kumaha bah bangke can dijawab pertanyaan urang da abah teh kolot urang teh hayang langsung nyontohan teu diterangkeun salat subuh teh jam sekian 2 rakaat kudu kieu teu dibejakeun heula nah segera sare ke subuh udang ku bapak rep tibra subuh kadang nu tarhib dibaca assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah diudangkan saya pedang digandong dibawa ke masjid datang ke masjid diajar wudu beres wudu pakaikan samping kopiah jeung baju asup ke masjid imam nangtung di pangimbaran bapak gigireun imam urang gigireun bapak urang cek imam Allahu akbar bapak takbir Allahu akbar eta urang bari nurutan ngalikeun kolot nurutan Allah abah ruku i'tidal sujud ucapan salam semua gerak salat kita ikut selesai salat zikir ngadoa selesai ngadoa dibawa deui pulang ke rumah datang ke imah baru bapak jawab pertanyaan anak yang tadi malam cek anak bah ai salat subuh kos kumaha cek abah tah bieu salat subuh teh nu dilaksanakeun ku urang itu baru dakwahnya bil hal lain kan saukur nita ieu mah loba kolot jadi calo ke anak manitah ngaji indung nama nonton TV bapana kalah ka ngopi yang harapan kulubui tapi lamun aya wayang jauh-jauh ke di teang masjid musola coling cerang tilu urang gijeung tihang daweuh nu salatna anger we pasukan inti aki-aki tiluan hiji ngaudangkeun coba ngeraharuda ya hayy ya qayyum Allahu akbar pasukan inti nu berangkat hiji keleuweung adzan as-salatu khairum minan naum as-salatu khairum minan naum beres azan gedebruk salat sunah duluan qobliyah subuh beres sholat sunnah qobliyah subuh bari wiridan nungguan imam beki berang imam can datang keneh wae geus carangkeul bujur diuk lila bari wiridan anu hiji bari mileug ke belah kanan Pak Ustaz ka mana geus berang ge can datang keneh wae orang nu belah ditu tatangga Pak Ustaz apaleun Pak Ustaz keur jarak ke Cirebon can balik nu imaman saha canggel aing bujur ieu saurang aing mah teu biasa cek hiji aing teu apal surat cek saurang aing keur nyeriut ieu sirah bisi nyungkung heueuh ayeuna nu maju saurang-urang aca keur bingung nungguan imam torojol datang aki-aki saurang baturna assalamualaikum cek tiluan kabeneran sia datang urang rejeng ku tiluan orang datang dipaksa ditah imam atuh batur naik da eleh ku tiluan ngan imaman ngomong heula awas ya teuing sirikeun aing ujalliban basbahi Allahu akbar da makmum lagi aki-aki kabeh Allahu akbar
baca Fatihah di papai saya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Eta Fatihah sakitu apalna teu biasa dipakai ngimaman, dipakai ngimaman keder batur goiril mah nama gurawil goiril maghdubi alaihim waladdallin jeung tukang mendingan gerem musola ku tiluan ya budak mora mereka masjid karang mengakan pantau masjid aki-aki keramin amin balik deh itu janji eta imam beres sholat tolin cicing salila-lila dan biasa tuh ibu nu biasa make tiung manya sakieu panasna ge anteng we alhamdulillah itu biasa make tiung kaciri nyara rengsol make tiung aja geus atuh tong diomekeun jadi kanyahoan atuh eta imam cicing salila-lila cek imam mereka langsung ruku aing sok sieun salah da biasa ge imam beres Fatihah sok maca surah nu sejen heula rek maca surah nu sejen eueuh nu apal cek imam mending cicing aing daripada salah nu tukang beuki ngeleter tuh nu hiji geus teu kuat cungkal pingsan nu saurang geus ngadek-dek nahan cangkeul nu hiji ngagorawok maksakeun diem bae baca suratna dia lingan ditah maca surat sejen imam kalakah nemalan naon atunya nya ngobrol hajuna imamna meureun sok kuliah wae cenah tukang gas kuliah wae kuliah dipapal papai kuliah sakata brang kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud jeung tukang ya antum deui abud deui lakum dinukumna teu kapanggih dibejaan kena tukang mam lakum imam nemalan dewe heueuh lakum aing poho lakum dinukum waladdallin amin dewa teu beres salat teu beres tukang ribuh aing ieu cara nama ceuk tukang ganti suratna cek imam heuh naon atuh cenah tukang inna maksudna inna atoina pendek abe beres inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar inna sya'naka kapangih deui cenah tukang muter deui wae Pasolli inna cenah tukang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jampe pae dibaca akhirna batak didik anak supaya barisan maca Quran insya tuh di dia alhamdulillah loba guru loba ustaznya doakeun guru-guru urang sini paranjangkeun umurna sing disehatkeun jasmani rohanina beliau yang tanpa pamrih taramen tadi kuliah mengamalkan ilmu-ilmu Allah mengajarkan ilmu Allah kepada kita alhamdulillah coba syariat lamun kiai ustad mualim tos daya tanda kegelapan akan ada di hadapan mata ulah wakadina sholat ulah wakadina ibadah haji ya punten dipayun aya jalan raya mobil motor geus petinggi merising suliwer di hari kadangnya adzan di masjid hayya 'alas shalah ai masjid belah dia ieu jalan ti belah ditu aya aki-aki rek salat datang ke sisi jalan ningali mobil motor sing suliwer aki-aki ngahulang ai ngira hanya berang aya rame amat ya mobil motor lila geus cangcang susu nungguan rehe pas rehe seutik buru-buru lompat nyebrang jalan mereka masjid teu biasa olahraga karak nyebrang jalan wungkul bari lompat kacapean cicing di sisi jalan bari tungkul nyekelan tuur salila-lila
ai timulah itu budak ora merhatikeun budak ora ya aki-aki tunggul wae ti tadi pasti lagi balik sholat kerbingungan rek nyebrang teu bisa pugu batur kana beres nyabrang rek sholat budak ora di dieu aing kudu ibadah serempang disamperkeun teu ditanya heula gerawak di pangku disabrangkeun deui lamun dipikir kalau logika orang ya aki-aki lamun ditanya nganuhunkeun apa ngambek ini nyerengket ngangkatkeun samping bari molotot angguran ya goblok aing kunaon disabrangkeun deui budak ora teu narima ibu dipelototan ku aki-aki teu tahu diri batur mabah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun coba digadong kuing pemakal ka molotot bari nyarekan abah keur loba masalah lain masalahna angguran ya goblok budak ora beuki bingung emang naon salah uing bah aing teh karak beres nyabrang melihara reze aing rek nyabrang ge tadi aing rek salat kunaon Gusti disabrangkeun karena kapikir ku budak ora ye atuh aing salah iki atuh abah lain ngomong tadi kumaha rek ngomongna aing keur cicing di pangku Gusti abah hampura atunya sabrangkeun deui bung aing bisa sorangan naon masalahna teu tatanya sholat aya ilmuna diajarkan ke guru orang dimulai praktek wudhunya praktek sholatnya bacaannya bagaimana supaya kita khusyuk melaksanakan ibadah kepada Allah semua diajarkan oleh guru kita alhamdulillah belas saat berangkat ibadah haji berangkat umroh boga tatangga ustad boga tatangga kiai gimana itu ditanya-tanya aja ai datang ke Mekah ngadon hulang-hulang batu maca rorik maca talbiyah yang hareupan Ka'bah labbaik Allahumma labbaik ieu mah nurutan sadege-degena lebay ya Allah ece lain lebay labbaik ku aing ge eta maksudna gara-gara teu belajar teh kitu naudzubillah ibn lihat Nabi Sulaiman alaihissalam seorang nabi yang dimuliakan Allah nabi paling kaya Nabi Sulaiman. Sebelum Nabi Sulaiman menjadi manusia paling kaya, sebelum menjadi seorang raja, khayyira Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki. Tiga ada di hadapan Nabi Sulaiman suruh dipilih oleh Allah. Aya ilmu, aya harta, aya jabatan. Cek Nabi Sulaiman lamun kula langsung milih ieu harta, mungkin hari ini saya langsung jadi orang paling kaya. Hanya kekayaan saya tidak akan panjang. Mungkin saya kaya hanya dalam relatif waktu singkat, bisa jadi sebulan 2 bulan paling lama. Harta saya akan habis lagi. Kenapa? Karena saya belum punya ilmunya untuk memaslahatkan harta ini. Kalau saya ambil jabatan, saya ambil tahta kerajaan, sementara saya belum punya ilmunya, mungkin saya hanya memimpin 1-2 bulan, kerajaan ini akan runtuh karena saya belum punya ilmunya. Akhirnya fakhtarul ilma, Nabi Sulaiman pilih ilmunya dulu, baru setelah punya ilmunya harta dikuasai, kerajaan pun, tahta kerajaan pun dikuasai oleh Nabi Sulaiman alaihis. Makanya Nabi Sulaiman mah pamajikan lagi Nabi ka 1000 Pak. Nabi Daud 300 pamajikan. Coba ibu-ibu kumaha kilirna eta. Geus teu kudu ngomong-ngomong kilir. Nabi Sulaiman mah sapeting pernah ngajima pamajikan 100 beres. Nabi Sulaiman nih penting ayeuna pangsiapkeun 100 pamajikan rek ditaekan ku bapak kabeh. Pemajikanna bapak sia ku gagah-gagah teh make sapenting rek 100. Cek Nabi Sulaiman sugan tinu 100 pamajikan, lahir anak lalaki kabeh ku bapak rek dijieun junudullah, tentara-tentara Allah supaya perang fisabilillah ngalawan Firaun. Bener Nabi Sulaiman balik di masjid datang ke istana 100 pemajikan geus ngampar kabeh. Cukup kos cuek meureun teh nyaho. Jadi di Cima parat semua selesai, tapi ternyata tinu 100 pemajikan dan lahir hiji anak laki. Aya qaul ulama menyebutkan tadi Nabi Sulaiman teu ngucapkeun heula insya Allah. Watak di surah Al-Kahfi ayat Quran bismillahirrahmanirrahim wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Teu meunang urang ujug-ujug ngomong isukan rek nyieun anu, isukan rek nyieun itu, isukan rek ka Bandung, rek ka Jakarta, rek ka Banten, rek ka Bogor, rek ka mana ka Sukabumi. Ucapkeun heula insya
karena kita tahu dan yakin bahwa hidup manusia icep bentana usik malikna gerak langkahna kabeh geus aya dina aturan Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika ibu hamil usia 4 bulan sok diayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan. Osok ngariung 4 bulan jadi osok alhamdulillah karuatnya uyuhan teh cangkeul ngariung 4 bulan Uing masa jam ge cangkeul ya. Eta insyaallah ya Kyai Bajoni pangersa kasepuhan urang sadayana ieu ngaji nepi ka subuh moal kacarangkeuleur biasa 4 bulan ngariung. Kenapa walimatul hamli diadakan ketika ibu hamil usia 4 bulan? Karena di saat kandungan ibu 4 bulan di situ anak kita dihidupkan Allah, ditiupkan ruh. Karasa usik na beuteung ibu. Timbul efek kaluhur disebut we nyiram cek urang Bogor mah cek urang Jakarta mengidam. Awewe keur nyiram pan sok loba bijil penyakit ningali sangu bau nu salaki ijid nu beto haliwat sayang utah. Tapi ningali duit mah anger we molotot. Can pernah kadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Kali-kali ewa teh kana duit. Di motor puting salaki keur kerek dihudangkeun Pak man kerek wae ngacah boga anak geura-geura. Arasem sungut ya aya naon mah pais karpet. Sekalian klub sepatu gitu kadinya. 7 bulan sok selamat tandai 9 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini Pak fungsi kita sebagai seorang suami bukan hanya istri yang harus mengistiqomahkan dan menjaga sifat malu terhadap suami. Suami pun harus setia kepada istri sampai akhir hayat. Betul Bu? Kalau ajar panganten di kekuwuk dengan pamajikan menulah lesot. Lesot seetik kedebuk rag-rag cek salakina eule eubis bet eubis meuni eubis di tahudang gugah maksudna. Ya Allah ya Karim subhanallah. Ibu harusnya kan suami kita ketika ibu akan melahirkan setia kepada istri, dampingi istri kita. Cing ibu punten lamun rek ngajuru salaki ngabaturan ibu atuh teh. Seneng enggak Bu? Atuh teh. Atau minimal salaki bisa mantuan ngadoa ajaran ibu mah ngahajar wajar keluarkan anak ai salaki ngahajar keluarkan naon atuh udah baheula mah Kang puntennya sepuh urang ka Punggor masyaallah ngalahirkeun anak sakitu lobana cek sin mah kieu bahasa mama baheula 15 kali ngalahirkeun meni aringis ningali budak ayeuna boro-boro dioperasi cara budak ayeuna teu ngalaman disuntik-suntik aja paling mama cenah diubaran kumaha beurang ditangga diukeun leuweung panas ngebebek jaijang panglai cager alhamdulillah. Kenapa yang sekarang bentar-bentar operasi bentar-bentar sesar bentar-bentar operasi bentar-bentar sesar betul? Ya Allah ya Karim, ternyata orang tua kita mah dulu banyak syukur nikmatnya kepada Allah. Selain keyakinannya kuat, syukur nikmatnya istiqomah. Orang mah pan loba ngeluh. Saya pernah nanya sama kakak saya, sama teteh saya, teh sabaraha anak ngaji 2 gini, risih, pusing, capek. Ini diborong kabeh. Cetek indung urang tuh 16 teu ngomong capek. Cek karak 2 geus ngomong pusing capek risih. Pancen haji nu hiji nyusu keneh nu hiji yang nyusu deui. Horeng nyebut capek teh bung nyusuan anak. Ai eta anak dibere susu naon atuh? Kana waktu loba Alfamart Indomaret meuli we cenah susu sapi. Udah diberi susu sapi wae paingan asal kita salat mun harare kasep salat. Salat moh ngaji moh. Ya Allah ya Karim subhanallah. Ajarkan didik anak kita. Satu tadi dari mulai usia 4 bulan dalam kandungan sudah dibacakan Al-Quran. Ada edukasi awal, ada prenatal education, ada tarbiyah qoblal wiladah. Pas lahir dirinya fungsi kita suami mendampingi istri. Ada sunnah dari Nabi. Anak lahir buru-buru adanan cepil nu belah kanan, komatan cepil nu belah kiri. Bebeja we ka beurang ka bidan Bu. Saya adzan dulu ya Bu. Oh iya Pak silakan. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Yo mangadanan orok make adzan Mekah. Borosot lahir Allah
ngajol. Adanan cepil belah kanan, komatan cepil belah kiri. Selesai 7 hari tisaprak lahir. Dauh Kangjeng Nabi ayyuh sina ismahu, baguskeun ngaran anak urang. Kumaha ngaran nu bagus, ngaran yang sesuai dengan aturan agama. Satu, ambil dari asmaul wallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir innal latis'an wa tis'ina asman wa man ahsada falal jannah. Allah mempunyai 99 nama yang baik, wariskeun ka nami putra-putri urang insya sana mina kasep Abdul Aziz Asmaul Husna. Iya awewe sangarana Siti Azizah. Iya Abdurrahman. Iya nu awewe Siti Rahmaniyah. Itu dari Asmaul Husna, berkah insyaallah. Rek make ngaran Nabi mangga ti Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad. Iya sangarana Adam. Orang ngomong ngaran Adam aya Adam Malik, Adam Jordan. Betul. Aya Adam tukang es aya. Di mereka ngaran Nabi Ibrahim mangga. Oh ngaranna sa Ibrahim. Nu ieu Ismail geus gede diganti sangaran Ibrahim. Keleutik Ismail geus gede jadi Michael. Awas jangan diganti. Nama yang sudah baik sudah jangan diganti lagi. Pertahankan sampai akhir hayat kita insya. Abdi mereka ngaran malaikat we mangga. Ada di malaikat Jibril sampai ke malaikat Ridwan. Yang wajib kita ketahui, ambil salah satunya. Anak abdi mah opat paseng ngaran malaikat kabeh. Muka hiji Jibril, kedua Mikail, katilu Israfil, kaopat Ijrail. Budak geus gede berangkat gawe ka Jakarta kabeh. Teu lila indungna di imah gering ripuh. Bapana nelpon bila balik dia indung dia gering ripuh di imah. Pas tahun pertama datang Ijrail. Cek selaki nama Ijrail geus datang aing can hayang pae. Perasaan malaikat Ijrail dalam buku anak ngaran Ijrail. Arek make bahasa Arab silakan. Bahasa Arab itu bahasanya orang Arab. Orang Indonesia bahasanya bahasa Indonesia. Kalau anak kita dinamakan dengan bahasa Arab, cari tanya dulu arti bahasa Indonesianya yang baik. Yu mau padu we pada make bahasa Arab tuh anak ece bahasa Arab sangara ce Siti Migropah. Tuh nanyakeun ka Kiai Migropah naon hartina pas nanyakeun teh Kiai ai Migropah naon hartina gayung. Boga anak Siti Gayung. Ya Allah, ku Rabbi ibu-ibu meuni pede tuh anak ece tina Quran awewe sangara ce Siti Syaiton. Tina Quran ge setan mah ayo deui bapak-bapak ngalamun keur ngaji teuing mikira naon aing ceuling ngadengekeun tapi ngahulang cek kiai dina Quran aya ngaran bagus ye ngaranna Luqmanul Hakim make qaf iku bapak-bapak kadengena Luqmanul Hakim qafna leungit datang ka imah porosot anak lahir nih ngaranna dina Quran sangaran apa Luqmanul Hakim atuh dipanggilan apa Luqman. Udah gawa cek mana? Si Luman ke mana? Boga anak si Luman. Ya Allah, aya deui ibu-ibu meuni molotot ka salakina. Pak, anak urang teh geus 10 poe can ngaranan. Geus nanya can ka kiai. Atuh mi ala kadar ngaran bapak ge bisa. Lahirna poe naon? Rebo. Jam baraha? Bada asar. Cuplak puseurna Jumaah. Asar rebo Jumaah. Sarboah. Geus bi sarboah. Bukan seperti itu. Kasih nama yang sesuai dengan ajaran minimal kalau nama kita dari orang tua belum ada nama Islamnya. Kalau laki-laki tambah awalnya dengan nama Muhammad. Kalau perempuan dengan nama Siti. Insya Allah nanti di alam mahsyar kita dikumpulkan Allah. Mual era teuing payunan Gusti Allah boga ngaran jore. Sabab aya ngaran Nabi Muhammad payuna. Insya Allah disyafaatan ku Kangjeng Rasulullah. Amin. Cukur rambut bari di marhabaan ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah
cukur rambutna. Mau dibotakan mah beres dicukur rambutna, kumpulkan rambutna timbang karena timbangan emas. Perkirakan budak misal aya gram emas 24 karat segram 800.000, ada rezekinya ambil uang 800.000 sok mangga cariahkeun ka masjid, ka majelis taklim, ka pondok pesantren, ka madrasah, sedekahkeun ka budak kali yatim, ka duafa. Insyaallah ini akan jadi doa untuk anak kita yang baru usia 7 hari. Amin ya rabbal. Pan baheula mah istri marhaba di urang. Munatan anak marhaba, nikahkeun marhaba, malam jumaah marhaba. Jaba masjid lagi goreng kene. Ayeuna mah lain deui. Hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Selesai dirinya karak muka dituna akikahan anakna lalaki ekahna domana 2 utamana. Anakna awewe cukup hiji cek ibu anak abdi awewe domana geletik mereka cantik dari India ting meneletik olahkeun China sing loba insya ngarah walatra ke bagian kabeh. Amin ya rabbal alamin. Beres didinya baru ada tarbiyah yang ketiga, mana ayyu'allimahul kitabah, sok mangga ajarkeun ka anak-anak urang Al-Qur'an, dikenalkan huruf-hurufnya, diajar nulis huruf Quran ti alif nepi ka iya, ajarkan kenalkan mereka dengan Al-Qur'an biar 3 tarbiyah ini nyambung. Tadi ada tarbiyah qoblal wiladah 4 bulan pas dihirupkan ku Allah, disambut lagi ku kalam Allah, diawaskan surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin. Ada yang sampai 1 khatmil Quran. Pas lahir langsung dikumandangkan adzan ke kupingnya, dikumandangkan iqamah ke kupingnya. Pas anak hidayatul aklinya mulai berfungsi, mulai normal, mulai baik, sudah kenalkan dulu mereka dengan Al-Quran, ajarkan Al-Quran. Makanya baheula ayat bahasa tuturutan. Kunaon disebut tuturutan? Indung nu maca anak nurutan. Neng turutan uminya bapak taba bapak tafa mim domamu bafamu turutan alif domah umim kasroh umi turutan ke budak. Udah bisa main bisa ngeja mah neng udah bisa. Coba mama pengen dengar. Mim patamata patata mim domamu matamu culangu saja. Pada bari nunjuk berengka indungna. 1 ajarkan ilmu. Setelah punya ilmunya baru minta kepada Allah supaya kita bisa mengamalkan ilmu dalam kehidupan kita sehari-hari dan bisa mensyiarkan kepada yang lain insya. Karena salah satu amal kebaikan manusia, ini satu hadis yang diriwayatkan Imam Abu Hurairah radhiyallahu an, yang tidak akan terputus pahalanya sampai kita nanti masuk ke akhirat. Ilman 'allamahu wa nasyarahu, ilmu yang diajarkan dan disebarluaskan, ilmu yang diamalkan dan disebarluaskan. Yang kedua, awwaladan sholihan tarukahu, atau anak soleh yang kita tinggalkan. Indung maut, bapak maut, anak ditinggalkan, geus jadi anak anu soleh sareng soleh. Amin ya rabbal. Aing geus dididikan jalan agama, maka di mana urang mau teh berenangnya ruh urang geus cabut ku malaikat Ijrail. Keras awak urang digolerkeun di tengah imah. Geus teu walakaya, ruhna geus lepas tina jasadna. Eta anak bari darariu, ngalemereh cai mata kana pipina. Cerik yang cerikan kolot, tapi yang dinilai oleh Allah bukan tetesan air matanya, bahamna basuh dipakai maca kalam Allah. Nu hiji maca Yasin, nu hiji maca Tabarok, nu hiji keur ngadoa, nu hiji keur maca sholawat, terus diiringi dengan doa dan zikir. Dipandian bungkus kain kafan asukeun kana pasaran, anak ngagotong jenazah indung jeung bapana dibawa ka masjid, bari zikir letana la ilaha illallah la ma'buda illallah la mawjuda illallah la ilaha
Muhammadur Rasulullah. Basah lidah anak, ternyata Allah perintahkan malaikat rahmat untuk mengiringi jenazah ibu dan ayahnya ke masjid, dibacakan istighfar oleh malaikat, dipametakeun hampura ka Gusti Allah. Subhan datang ke masjid di imaman ku guru urang, salatkeun ku jamaah, teuneun hareupeun jamaah, beres disolatkeun cenah ka kuburan, datang ke kuburan, tilu urang geus nangtung di jero kubur, rek nampak mayat dikeluarkeun tina pasaran, budak bari ngadanan bari ceuli. Asyhadu an la ilaha illallah. Nangis anak. Asyhadu an la ilaha illallah. Nangis ngadanan dikeluarkeun tina pasaran, digolerkeun di jero kubur alur tanah. Ternyata ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, siapapun kita, mau kita pejabat paling tinggi di negeri ini, mau kita orang paling kaya di negara ini, mau kita paling berilmu di negara ini, setelah masuk ke alam kubur semua akan diperlakukan sama oleh orang-orang yang hidup. Betul. Sugan di dia marada beda. Depan Pak RT urang mah terkenal kemana-mana pambageurna ka masyarakat. Lamun maut ulah digolerkeun karunya urang tangtungkeun wae. Ya nu kitu aya. Oh ini orang kaya kasih spring bed bawahnya. Aya nu kitu? Tidak ada. Ini pejabat kasih dasi, kasih jas, kasih kasur, tidak, semua sama, hanya dibungkus kain kafan. Banda loba teu dibawa gedong sigrong, teu digandong pemajikan geulis, teu diais eueuh nu milu ka jero kubur kecuali amal kebaikan kita. Betul. Beres tadinya di bukaan tali luhurun silah tengah beuteung hadapan suku. Lepas tali kabeh tina awak urang, disanghareukeun ka kiblat, tutupan make awi, tanah menengah gali di galuaran dikugarpuh ku pacul, ditaringcakan, dipadat awak urang disanghareukeun kana liang lahat, pipi nu belah kanan nempel na taneuh handap, bahu nu belah kiri handap liang lahat. Allahu akbar. Masa depan kita bukan 2 meter kali 1 meter, tapi lihat bawahnya luang liang lahat dan saukur segede kumaha. Da luhur mah diuruk deui. Betul. Ditaringcakan ku dulur tetangga bari zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, dipadat. Jadi kuburan bacakan talqin mayit, bacakan doa mayit, selesai dibacakan talqin dan doa, bubar semua meninggalkan kuburan. Cek Pak RT abdi mangkewe paneri uina, ieu can dirapikeun kuburanana ieu, caina can disiramkeun, hanjuangna can dipelakeun, sok mangarek aruh heuti lama. Orang semua bubar meninggalkan kuburan. Pak RT sorangan keur ngarapikeun, malaikat gangguan. Setelah Pak RT menyelesaikan pekerjaannya ngerapikeun eta kuburan, Pak RT pulang meninggalkan kuburan. 7 langkah Pak RT dihitung ke malaikat. Kenapa dihitung? Lewat Pak RT 7 langkah meninggalkan kuburan, ruh urang anu tadi cabut ku malaikat Israel ku Allah dibalikeun deui kana jasad urang, hirup deui di jero kubur. Kita normal lagi, hidup lagi. Posisi garga dengan sedak, pas ruh masuk mulai badan gerak, lu tadi ngigir langsung nangkang. Cek ibu-ibu pas beunta aing di mana? Ning poek amat dia pada melapu ya, belum sadar ada di alam kubur.
cek ibu aing asana keur dahar jeung salaki tadi rupana maotna keselak. Coba bapak aing tadi keur naik motor jeung pemajikan motor aing ka mana ieu pemajikan aing ka mana ieu? Belum sadar sudah ada di dalam kubur leungeun mulai ngopepang ngaraba ka dia ning ieu aya kapas. Nya bakana beungeut ning ieu aing aya kapas. Nya bakana dada kapas unggul. Ini belitkeun kana awak aing lawan. Naon ieu? Mulai tercium bau lumpur bau tanah sajengkal atuh tina irung. Rek kumaha pas leungeun mulai gerak mentok kana tanah ning ieu tanah ieu. Nya bapak handap tanah ka gigir tanah ka ditu aya awi. Ieu di mana ieu? Di mana terus bertanya belum sadar ada di dalam kubur. Allahu Akbar keliling datang cahaya segede lilinnya berbrai katingali awak dibungkus kain kafan terhimpit di satu lubang yang sangat sempit jangankan berdiri rek diuk silah mentok manten kana tanah beuki ceritanya aing di mana ya dengan izin Allah eta cahaya bisa ngomong eta cahaya tong diceritan di dia percuma moal berengan emang ieu di mana anjeun geus di jero kubur cek saha ieu jero kubur dengikeun di luhur sora saha anakna nu leutik di ka kuburan balik di kuburan digandong ku bapana datang ke tengah jalan ingetan ka indung geus di jero kubur budak cerik kejerit manggil indung mama. Siapa yang tidak kenal dengan suara anak? Cek ibu eta suara anak aing di luhur. Heeh, anak anjeun tuh keur dipangku ku bapana karak balik di kuburan dia nganterkeun anjeun ka kubur. Bapana bari leumpang bari ngusapan tongong budak geulis. Ulah mamah-mamahan wae isukan gen meunang deui mamah. Ibu keur sedih keur sieun di jero kubur sorangan kadenge salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah teh cakar bae. Allahu Akbar penyesalan di alam kubur tidak akan ada manfaatnya. Ibu-ibu ceri kurang pakai ceri apa keur ka salaki keur ngalawan ka salaki can minta ampura gitu kamari balik usaha teu mawa duit datang ka imah ditembrag ku pato jantawar nepi ka potong huntuna abdi pingsan ayeuna di dieu ayeuna rek kumaha abdi rek minta hampura ka salaki hirupkeun deui abdi teuing samenit oge karena abdi yakin ridho Allah keur abdi sebagai seorang istri ada di suami saya ya Allah hirupkeun deui abdi semenit mabalikeun ka alam dunya rek minta hampura ka salaki cek eta cahaya Bu bukan waktunya minta maaf kepada suami bukan waktunya bertobat bukan waktunya meminta ampun kepada Allah tapi waktunya mempertanggungjawabkan amal perbuatanmu ketika hidup dalam dunia rek bager ka salaki mah kamari keur hirup keneh rek tobat ka Allah mah kamari keur hirup keneh ayeuna lain waktu tobat lain waktu minta ampun di aya manfaatan ngalam di jero kubur menyesal dalam kubur tidak bermanfaat bapak-bapak kerja cek ingat bapak-bapak ceri cek eta cahaya pak kudu make ceri tapi tanpa sholat terus ngaji gitara ai kitu sibuk emang naon pagawean musuh ngaji rek kumaha ayeuna ya balik-balik ka luhur rek naon rek mancing deui ditincak sama kemalaikat kalau hanya sekedar hobi tidak jadi masalah betul yang penting tidak meninggalkan ibadah cek ibu kumaha cek bapak urang di jero kubur ya ai anjeun saha aku bager-bager teh anjeun teh mitoh abdi kolot abdi dulu abdi lain kolot anjeun geus keur cerik di imah wanita anak anjeun keur kumpul di imah wanita eueuh nu ngeudeung urang acan ngungkulan di dieu nu ngabaturan anjeun di dieu tapi kaula nu dipohokeun ku anjeun ayeuna jadi batur setia anjeun kaula ngabaturan anjeun lain ngan saukur di jero kubur tapi nepi ka anjeun balik ka akhirat saha si anjeun teh ku bager-bager teh cek eta cahaya ai keur harita di lembur maneh ngayakeun peringatan Isra Mi'raj mere sabaraha duit ka panitia ibu inget asana abdi mere 20.000 bener ya 20.000 anu ibu ikhlas teh da teu diinget-inget ayeuna jadi batur setia ibu nyaangan ibu di jero kubur alhamdulillah gambarannya seperti itu ai pas brai ningali kuburan ulah ditu ning itu macam masih lampu 100 watt kan eta mah 100.000 merene ibu-ibu mangkaning aing mere 1.000 mah tugas kica-kica bocah
Tadi kuncinya yang penting ikhlas lillahi ta'ala. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, setelah anak kita diberikan ilmu, diajarkan ilmu, contohkan akhlak yang mulia di hadapan anak-anak kita. Ibu cium tangan ka salaki hareupeun anak, ibu liwat hareupeun salaki bari dongkok hareupeun anak, memperlihatkan contoh yang baik. Ibu kemana-mana terlepas kerudung, menutup aurat, anak pun sama akan mengikuti tingkah kita. Ada anak bertanya pada ayahnya, tadi jawab, tadi tidak dijawab, dan selesai sholat. Kenapa? Karena kita ingin mencontohkan akhlak yang mulia. Rasulullah menjadi manusia paling dimuliakan Allah karena Nabi adalah manusia yang paling pandai memberikan contoh yang baik kepada umat. Ketika Nabi perintahkan kita sholat, apa yang disampaikan? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi perintahkan sholat kepada umat, Nabi contohkan dulu sholat di hadapan umat dan sahabat. Makanya terkenang sampai akhir hayat, sampai akhir zaman. Ajar Rasulullah tidak akan padam sampai hari kiamat selagi masa ada umat Islam yang melaksanakan syariat Allah, syariat Nabi Muhammad. Insya Allah hidupnya akan diberkahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kecuali manusia sudah tidak ada yang beriman kepada Allah, karena di kitab Nur Absar tadi, mutiara yang akan diangkat oleh Allah yang terakhir dari kehidupan manusia adalah arfa'ul iman. Iman manusia nanti pada akhirnya semua akan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jalma anu ngalaman maut dina poe kiamat, dihancurkeun alam semesta, itu sudah bukan orang-orang yang beriman kepada Allah. Jalma anu iman mah geus ditiheulakeun dimautkeun ku Allah, geus dibenahan ti heula. Naon sebabna? Iman itu mahal, disimpan dicokot di heula ku Allah, dibenahan di heula. Yang mengalami kerusakan dan kehancuran alam semesta nanti hanya orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Bahkan nanti Ka'bah akan dirobohkan, Masjidil Haram akan diratakan dengan tanah. Pertanyaannya, apakah di sana tidak ada polisi, tidak ada ABRI, tidak ada askar? Jawabannya, semua berdiri tegak pegang senjata. Tapi ketika Ka'bah dirobohkan, Masjidil Haram diratakan dengan tanah, tidak ada yang menjaga dan melarang. Kenapa? Imannya sudah tidak ada, hanya jadi tontonan belaka. Tah ayeuna geus mulai seetik-seetik tanda-tanda atas katingali. Al-Quran kurang kafir, dibabetkan kena WC, didiukan, ditincakan. Umat Islam banyak yang cuek-cuek saja. Kenapa? Imannya sudah mulai lemah. Ayat masjid dihancurkan, dipeledogan, diam-diam saja, tidak ada pergerakan. Bukan bergerak anarkis, tapi minimal kita tunjukkan kita punya sikap. Bagaimana cara menyikapinya? Bukan dengan anarkis, bukan dengan kekerasan. Ada yang berhak dan berwenang untuk mengatasi itu. Makanya di kita ada MUI-nya, Majelis Ulama Indonesia. Mungkin melalui suara beliau-beliau lah menyampaikan aspirasi kita. Ulah atuh masjid lebih ke dihancurkan, ulah atuh lebih ke Al-Quran ayat tadi sesuai didiukan, ditaricakan, ulah atuh surah aja disorok ke anjing. Naudzubillah, amin. Dari minimal kita masih ada ruhul ibadah, ada ruhul jihad dalam hati kita. Minimal ku doa, orang sering doa ke Allah, nyuhunkeun mudah-mudahan orang-orang yang membela agama kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahannya anak incu putu urang, keluarga urang sadana sing ditambah keberkahan ku Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan di mana urang dimautkeun ku Allah sing husnul khotimah, nyandak iman sareng Islam, nu diridhoan ku Allah Subhanahu Wa Taala. Punten sateuacan ditutup, dan kesimpulanana hidup manusia hanya akan diakhiri dengan dua macam, ayat nu husnul khotimah, ayat nu suul khotimah. Ada orang awalnya baik tapi ujungnya jelek, ada sebaliknya, awalnya jelek tapi ujungnya baik. Urang mah hoyongna di awal kehidupan kita baik, di tengah kehidupan kita dibarengi dengan kebaikan, diakhiri pun dengan kebaikan, dengan husnul khotimah. Aisuul khotimah makia contohna di Bogor Pak aya rumah sakit RSJ, eta teh singkatan RSJ, rumah sakit jiwa. Eusina jelema gelo kabeh. Dokter lamun tanggal 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan sok ngahibur masyarakat. Jelema gelo digiring ke lapangan titah main bola. Karena jelema gelo bola siling sundul tiang guling berlumpat ka mana we daek. Abi daroskeun Pak Dokter, eta jelema gelo titah main bola, cek dokter ngahibur masyarakat cenah setahun sakali, Pak.
yang hikmahna lumayan sok cager hiji-hiji diberi obat henteu dites ke bapak beres main bola keur ngaresan kene panggil hiji-hiji kamu sini saya pak iya duduk diuk ke depan dokter dokter ngetes nunjuk kana irung cek dokter ini apa pipi pak gelo kene wah ka tukang di sel lebah duka dua pertanyaan dituker ke dokter dokter nunjuk kana pipi ini apa hidung pak anger sia sarua gelo kene lebah nuka tilu kos cek dokter nunjuk kena irung ini apa hidung pak ini pipi pak ini apa ya mata tuh pak wah cager hiji cek dokter ya kok kamu tahu saya mah suka mikir pak makin naon saya mikir pak mikir mah make iya tuh ai nunjuk kana tarang ai pas ditanya ke dokter ieu naon bujur pak eta sul khotimah teh kitu awalna kos ujungna kacaletot naudzubillah amin pertahankan iman dan takwa kita kepada Allah tingkatkan kualitas iman takwa kita kepada Allah ngarah urang jadi golongan muttaqin nu karituna bakal disiapkan di surga Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan saseureun sabeunyereun sing aya manfaat sing aya barokahna tos pasti serlepat sareng salah tina penyampaian pribados hoyong dihampura ku sadayana bade ngampura ka abdi bade alhamdulillah astagfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah minal khataya Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan صالحا ووهب لي رزقا واسعا وتوب علي توبة نصوحا وتوب علي توبة نصوحا أستغفر الله أستغفر الله من الخطايا هدانا الله وإياكم أجمعين بالتوفيق والهداية والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة والسر الفاتحة وببركة الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبمعجزة الفاتحة يا فرج الهم يا كشف الغم يا من بعبده يغفر ويرحم حصل مقاصدنا يا الله حصل مقاصدنا يا الله حصل مقاصدنا يا الله ومرادنا في كل خير ونور قلوبنا بنور القرآن الكريم ويسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا علما نافعا وارزقنا الصحة والعافية والتوفيق والهداية وارزقنا الاستقامة في العبادة وارزقنا حسن الخاتمة وأعوذ بك من شر العاقبة وسوء الخاتمة فهب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء وصلى اللهم بجلالك وكمالك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في خير وعافية وسلامة برحمتك أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا ربنا وحسن مقاصدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.